Sorga apa bakal neraka? Ngeri. Keaslian urang teh diciptakeun ku Gusti Allah teh pi sorgaeun apa pi narakaeun ieu nu ngeri ge. Yatlubuhu minhu. Gerak urang jadi naon bae ge lamun pi sorgaeun mah bakal positif bae. Kabeh jelema suuzon ka polisi lantaran polisi teh penegak hukum tapi ternyata nyana anu ngulin-ngulinkeun hukum endek saha anu teu greget ka polisi. Pikir kurang diantep di negara urang lebun cacak-cacak tuh pondok pesantren anu lillahi ta'ala Banten, Pandeglang, Serang, Tangerang, Bogor, Jawa Tengah, Jawa Timur, Padang, Aceh mun kiai pondok pesantren salam wallahu alam Indonesia lain cakula intelijen caritakeun Indonesia masih kuat lantaran masih banyak. Anu paling sedih naon coba di akhirat? Nu paling sedih mah ketika jelema geus ka neraka ditembongkeun tempat di sorga. Haju lain sakadar ditembongkeun cak malaikat. Sia lamun ibadahna bener ikhlas, sia lamun ibadahna bener ka Gusti Allah, moal ka neraka tuh tempat sia lamun sia bener. Masyaallah ndek teu nyeri kumaha coba? Ditembongkeun sorga teh tah ditembongkeun tah eta teh tempat maneh jang maneh geus aya tulisanana mun maneh harita bener ibadahna eta tempat maneh deuk teu nyeri kumaha mah di neraka aju nembongkeun ti tempateun urang nu urang bener mah di dinya apa nyeri jasa eta emang ngahaja deuk supaya leuwih nyeri jasa keur mah nyeri ka beuleuh nyeri ka panggang ditembongkeun deui kanguna anu sorga jang urang mun urang bener masyaallah eta nu nyeri jasa mah eta. Ye dunia fana artinya fana rusak bener tapi lupang rusak nama hati manusia lu ngudag-ngudag meresep lebih rusak tibatan dunia fana hancur rusak intikol wa ieu di leungeun urang isuk di leungeun batur isuk kaget di leungeun nu sejen rusak akhirna nu paling rusak hati jelema nu resep kana dunia aya deui akhirat tu bako akhirat anu langgeng tapi hati jelema anu resep ke akhirat leuwih bako batan sorga batan akhirat sorga yakni akhirat bako tetep langgeng hartina walaupun didamel ku Gusti Allah makhluk eta teh tetapi jang nyadiakeun ahli-ahli Allah. Nah hati jelema anu resep ka sorga leuwih bako leuwih hebat leuwih agreng. Antak abdi teu sare unggal penting zikir ka Gusti taqarrub tafakur mujahadah abdi teh embung neule dunia indah embung neule gunung emas embung neule dirham hayang teh neule teh ka Gusti bae karidhoan Gusti man perjanjian di antara urang jeung Gusti Allah baheula di alam arwah laksanakeun da urang teh baheula janji ka Gusti Allah setelah ku Gusti Allah ditanya alastu bi rabbikum lain takaula pangeran anjeun qalu bala sumuhun Gusti teh pangeran tidinya teh gayakeun perjanjian abdi teh percaya Gusti teh pangeran anu ngadamel langit bumi termasuk abdi bade nuturkeun sakumaha parentah Gusti bage ngajauhan larangan Gusti janji baheula urang teh geus janji dipayuneun Gusti baheula tinggal ngalaksanakeun anak kuari ketika urang kuari teu salat berarti urang jalir tina janji ketika urang teu ngajauhan larangan anak berarti urang jalir tina janji asal jalir tina janji urang jeung Gusti Allah cak Allah awas ya baheula geus janji ngaku pangeran kai ente jadi kiai geus datang ke mana sandangan kiai ke di hareupeun Allah izin di kiai-kiai di dunia ternyata di akhirat lain kiai kuari di dunia ente jadi pejabat geus datang ke mana ngagunakeun jabatan pake ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah sok geura
jabatan makin bete urusan dunia, urusan diri orang nu bakal tanggung jawab timbang amal ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim teu saha kiai, ustad, santri, pejabat nu kaya, nu miskin, wabeh tama bakal jasa. Mantap ngaji gereng kan ente jadi naon abdi macam lagi partai geus datang ka mana mawa partai pernah ikhlas ente kiai di partai lillahi ta'ala Allahu akbar. Lamun teu ikhlas atuh rek naon digawe. Hayang nyaho derajat urang luhur jeung teu luhur teh kudu nanya ka batur. Ieu mah deuleuh bae rarasaan urang ngeunaheun teu ibadah. Sakitu bae. Lamun urang ketika ibadah giat, perasaan ngeunah geus boga derajat. Henteu kudu nanya ka batur tentu henteu kudu hayang nyaho. Urang sorangan nyaho. Lamun urang giat ketika ngadenge suara azan teh hayang gegeraan ka masjid berjamaah. Ketika urang salat aya satu kenikmatan. Udang si peuting teh nikmat ngarasakeun tahajud teh kudu nanya ka batur. Jawabanana bahwa urang boga derajat. Ketika urang di imam Allahu akbar ngadenge azan ngelejang. Asana cikene mah salat. Ieu so asar deui bak salah tah henteu tas. Tah ngomong kos kitu berarti kan geus letoy teh letoy. Enggak, itu derajat tetekos gitu garana. Tah, haju bae geus. Ya di kamarana berjamaah bejakeun aing leuleus gitu. Geus, itu bukan derajat berarti. Allah teh maha ningali. Urang di mana bae katingali ku Gusti Allah, di kota, di leuweung, di imah, di majelis, di mushola, di pasar. Teu pernah teu kadeuleuh ku Gusti Allah. Segede urang nu diciptakeun ku Gusti Allah anu bakal balik da ka Gusti Allah, nu boga hirup-hirup nu Allah, boga gerak-gerak nu Allah, boga deuleu-deuleu nu Allah, boga denge-denge nu Allah, tapi haju lain dipake ka nu bogaana, endahan dipake keluar tina aturan nu bogaana, maksiat karana geus cilaka. Tapi lamun urang inget kana Allah teh neuleukeun bae. Nah iyalah satu kenikmatan, bahkan bakal cepat nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim. Kutuan Syekh Abdul Qadir mah kade ya jang kade kiai di ujang-ujang bae kutuan Syekh kade jang jang teh batinna ai kiaina mah atuh kiai janggotan segala sorban segala ngan ieu rohna ujang keneh kade jang kade jang ditungtun kutuan Syekh Abdul Qadir ye ari maneh kuari aya teu aya memeh maneh aya eueuh heulang teu eueuh memeh maneh sa abah memeh abah abahna abah memeh abahna abah abahna abah ayo terus coba ku sia tutur kali abahna abah terus kali terus memeh abah Adam memeh Adam oh ada satan nu teu heula Allah man taqaddama Allah kan wa man ta'akhara Allah sia kuari aya diurus kan ieu ku Gusti Allah sanajan dibagus-bagus ge ieu sehat waya gering bae kan mohon sanajan dihebat-hebat ge ieu ku dokter ku tabib waya pae mah pae bae kan mohon. Jadi berarti anu ngahirupkeun jeung nu maotkeun sa Gusti Allah pinter sia pinter sia. Jadi ieu nu ngurusan hirup sia dahar nginum desa Gusti Allah. Hayu Allah ngurusan sia tia ieu urusana geus anggeus sapancan. Artina tulisan umur sia, tulisan kakayaan sia, tulisan umur sia kakayaan jeung pagawean sia. Tak ieu dahar nginumna sia teh eta geus aya tulisan encan. Geus ti Gusti pinter sia. Tapi kan kuari sia kunaon eta usaha bolon. Ditolol-tolol ku Tuhan saya mata di zaman Tuhan saya Abdul Qadir. Atuh sia ku bolon-bolon teuing perkara nu geus anggeus, perkara anu geus beres ku Gusti Allah diatur tulisanana ge saya di Lauhil Mahfuz atuh sia kunaon milu ngurusan eta. Kunaon sia milu urusan Allah. Allah teh ti eueuh ngayakeun ti eueuh ti aya ngaeukeun. Haju di jero ayat teh aku Allah teh diurus
diurus ya teh segala rupana dahar nginum sare kawin yang sajabana diurus sesuatu anu baya bagian ka anjeun yajiu bakal datang kulu kismin tiap perkara anu anjeun aya bagian kana eta perkara baik min komisin baju komis wa amamatin sorban wa uklin dahar wa surbin nginum wa nikahin jahe iya teh bakal yaji datang. Nah kahartin tegus ya, kaharti atuh kunaon siar diri weukeun kuno kos kitu. Ulah riweuh kuno kos kitu urusan nu geus anggeus ku Allah diurus ya ulah milu ngurus. Ya sia mah kuari mah tinggal ngabakti ka Gusti Allah sok geura nolkeun lantaran Tuhan saya mah nu geus nol milu nol. Nolkeun. Di nol ulah ayana naon di jero hate engke ge wayah kawin mah kawin bae sia kuali ulah mikiran hayang kawin ulah mikiran milih nu putih nu hideung jang geus aya tulisanna di Lauhil Mahfuz geus aya tulisanana nu bakal hiji nu bakal dua nu bakal tilu sanajan nu kolot marah bae ge aya tulisanna nyandung mah nyandung bae lain amin tolol jasa kudu nararamin lain tita amin ya mah tah ini saya tulisan itu tok cicing maneh kuari mah cicing lamun bener bakal kawin kege iraha waktu tetep teh awewe bakal datang bae ulah dipikiran kuari mah wayah ngaji wayah ibadah ulah mikiran dahar ulah mikiran nginum ulah mikiran pakai andai kata anjeun bakal make sorban nu bagus geus aya tulisanna di Lauhil Mahfuz teu kudu dipikiran henteu kudu dihayangan henteu kudu diusahakeun kege sorban datang sorangan komis maneh resep kana komis resep eta lah nu ngaganggu antara maneh ka Gusti Allah hijab resep teh hijab aya resep kadua salian Allah eta lah nu ngahijab ka anjeun padahal mah teu kudu diresep-resep mun tulisanana komis eta bakal ka anjeun bakal datang bae ka anjeun ku kumaha ge ulah dipikir nu kos karatu mah baju komis ulah dipikir ama sorban teh ulah dipikir dahar ulah dipikir nginum ulah dipikir mun geus aya tulisanna bakal datang haji datang bae sok kuari mah ibadah we geus geura ka Gusti Allah sok teu kudu meta di gunung teu kudu meta di leuweung cek Syekh Abdul Qadir cukup di pondok kula cukup di pondok teu kudu ka gunung teu kudu ka leuweung Allah nu diibadahan di gunung Allah eta Allah nu diibadahan di leuweung Allah eta Allah nu diibadahan di imah urang Allah eta Allah nu diibadahan di lapangan Allah eta Allah nu diibadahan di kota Allah eta Allah nu diibadahan di pondok Allah eta bae Allah nande ka mana ge kunaon hese-hese amat neangan tempat di pondok cukup geus pegatkeun ku ari urusan dunia pegatkeun ku ari urusan makhluk geus bae maneh ka Allah bae geurage bakal nikmat mulai dituduh-tuduh kitu ku Tuan Syekh geus dipegat-pegatkeun sorangan heula satungtung encan bisa maneh ulah ngalayanan jelema satungtung encan bisa hirup maneh geus ulah aya pukuran pikiran naon sok bae geura ka Gusti Allah mulai geus ka Allah keun bae teng nu mere dahar kuru kan nu mere nginum kuru sedengkeun Tuan Abdul Qadirna ngadaharna daging hayam malulu makakak bae haju dihareupeun nyana deui kadeulean pansial jasa atuh pansial aya murid teu meunang dahar aya nyana dahar bae eta teh keur nyoba datang ka mana nafsu sia ya aing mah geus teu hayang jeung Tuan Syekh ngan ketika aing dihareupeun sia sebagai guru kadeuleuna memewahan nafsu sia datang ka mana mun sia teu percaya ka aing endeu ka mamana ge sia ngaguru moal beres ya kudu percaya ka guru mursyid mah lamun aya saeutik bae teu percaya moal tamat kajen ting jujung kelan moal tamat ilmu batin mah kos kitu percayakeun heula 100% cek Tuan Syekh bahwa aing teh guru sia bahwa aing teh geus teu hayang ka dunia bahwa aing teh geus pepegatan jeung jelema hiji bae aing mah ka Allah mun masih kana sia cangcaya neuk ngaguru ka aing moal jadi sia oh geus katebakeun suuzon tah kuari mangga satu guru-guru kula-kula tuh.
ada gitu geus mama lo sesenangan dek tahun gitu oh gitu atuh mama manukan mah bahaya ieu kuari mulai ibadah teng dididik sebulan 2 bulan mulai lepas tina dunia mulai lepas tina makhluk nafsu geus tadi kitu kene setan melalui tuntunan Tuhan Syekh Abdul Qadir teng ngeunaheun asa aya Gusti Allah nu kamari mah asa aya di luhur Gusti Allah teh salah kamari asa aya di hareupeun salah kamari mah asa aya di dampingan urang salah keneh kuari mah asa aya di diri urang wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid kamana bae asa barang jeung Allah wa huwa ma'akum aina ma kuntum terus tah eta tadek menangkeun eta dek menangkeun rasa eta zaok ngaranna supaya karasa deket na Gusti Allah jeung urang engke urang isin supaya karasa babarengan Gusti Allah jeung urang di Allah Gusti teh pan ka urang teh nyorot kudrat jeung irodatna eta teh supaya karasa kuari mah geus karasa geus kanyahoan ku Tuhan Syekh kuari ulah di pondok jeung Tuhan Syekh coba di jalan salat akur salat di jalan Allahu Akbar salat di sisi jalan jeung salat di pondok akur ya Allah na eta keneh mere zaok teh kos kitu sok geus pindah kuari mah salatna di lapangan Allahu Akbar akur bae sok kuari salat di kota di paramean Allahu Akbar akur bae coba di tempat zina di tempat WTS maneh salat atuh batur-batur engku-engkugannya namanya bae Allah lamun geus datang ka zaok nikmat teu pangaruh nemantek Mama Bakri jang cek Mama Bakri coba takol bedug zohor takol duduk nyana salat Allahu Akbar akur bae artina gandeng kemudian atuh ayeuna mah teu gandeng akur jaka Allah ieu teh kos kitu mah leupas panceli urang malah ngandeng woi budak gandeng ngaganggu sia goblok tolol jasa aing geus salat sia kadanan ngamamu mah tuluh ulah gandeng eta teh beres kos kitu teh can jadi teh salat kos kitu Ki Astari Cakung Ki Astari Cakung mah panjana mah TV radio loba di mana-mana magrib disetel kabeh kunyana Ki Astari Allah yarham Cakung terus we disetel radio televisi kabeh nyana salat Allahu Akbar aya nu tukang ngagitar kade ceng gitarna nu kenceng ngagitarna dinya Allahu Akbar teu pangaruh nyana mah geus beres salat nyokot cai radio dibere cai ku nyana teh nginung ulah gandeng we cek nyana teh geus capek subhanallah ila jelema nu kos kararitu teh tanu geus usul engke bakal khawarik zaok aya rasa geus teu maelu ka jelema dek kumaha teh dek kumahanya namanya na bae jeung Allah aya hiji kanikmatan tina ilmu kana amal kana hal esina zaok moal bisa tadaok mun masih kene urang pabelit jeung dunia moal bisa tadaok urang mun masih kene pabelit jeung manusia ke urang geus eueuh nu kos kararitu urang geus bere daok balik deui dititah urang balik deui jelema teh dititah dawa amar ma'ruf nahi munkar ketika geus ngarasa boga daok lantaran engke kadituna lumun nyana pidato mun nyana caramah geus teu daekeun ka amplop teu hayangan amplop yang naon tak eta geus deuleu jelema teh yang dipuji aing mah jaka Allah nuduhkeun duit teh jahai teu hayang lain sombong geus teu hayang jasa cek nyana teh jahai mah kendaraan geus teh aing mah nuduhkeun ieu jalan ka surga ieu jalan ka neraka si adek muji heuk teu muji kal sarua bae muji jeung teu muji sarua cacat aing cawad aing tetep aing mah kieu-kieu bae jahai mah keur jeung Allah ngan aing mah dibere tugas amar ma'ruf nahi munkar sakitu geus ngeunaheun anu dibere ceramahna anu dibere dakwahna ge beban lantaran nyana dibayar sakitu teh dibayar sakitu dibere sakitu teh dibere sakitu bahkan kadang-kadang dibere ge dibikeun deui ka ditu aya leutik mah ngeunaheun urang mun boga dai model kos kitu nikmat kana jantung ngeunaheun sejuk anu aya di mana geus datang kana zaok model kos kitu ieu mahal luar biasa
Pak awalusair awal berangkat hiji ilmu na heula siapkeun sakumaha kamari ilmu macana ilmu nahuna ilmu tang beres geus bisa maca kitab ngahartikeun kemudian ngahartikeun mampen ieu jet piwalieun manya wali itu bisa maca kitab ti dituna sebab kullu waliin alim laksa setiap wali pasti alim laksa aya walaysa kullu alim wali henteu setiap alim wali tapi alim mah wali mah pasti alim moal aya jelema diangkat jadi wali bodoh moal aya manya Allah sembarangan ngangkat jadi wali bodoh itu udah jadi bupati geus bodoh ulah atuh komo iya kullu waliyin alimun walaksa ay walaysa kullu alimin waliyun kullu rasulin nabiun walaksa ay walaysa kullu nabiin rasul setiap rasul mah nabi teh setiap nabi rasul loba nabi teh diangkat jadi rasul tiap wali alim teh setiap alim wali loba kiai teh jadi wali ngan jadi tim sukses kos kitu tawata beres ilmu beres amal kakarak ti dieu bakal timbul hal zauk di dieu tah mun geus datang ka zauk suma surbu moal aya eureun-eureunna ibadah sebab nikmat moal aya eureun-eureunna tah mah geus kajen hukum ge di tahanan kurang moal bisa Allahu akbar eta ngeunaheun jasa salat ngeunaheun Allahu akbar geus hese nyaritakeunana geus tanpa usoli nya mah tuh usoli mah temen tadi teh anu kamari caritakeun usoli par ayo Allah saksi Japar ieu lain Allah geus ngeunaheun jasa atahna ge geus tiok atah betul cara kiai salat jeung santrina atah santrina keur masak asak kiai teu mah ku ngeunaheun geus nya ngahiji teh munyati tan mandak eta mah disebut teh kitu naon ngaranna